Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya teh pahintan rencangan najang jon sadayana nya. Hatur nuhun parantos ngiring berduka cita dongkap linggih ka dieu patempatan. Ya teh murang kali teh da bageur na mah duh kacida bageur pisan. Mohon ya teh jang jon teh pahintan jabi muda keneh pareng dipasihan yuswa anu pendek. Parantos mulih karomatullah. Kare rencangan kawargi-wargi sadayana bilih aya kalepatan anjeuna nuju jumeneng di alam dunja nyuhunkeun di hampura bade ngahalampura bilih gaduh sametan malum sok unjak anyuk kitu jang jon teh da kitu teh sifatna beuki barang tuang nyuhunkeun dirido diikhlaskeun supados teu ngahalangan kana perjalananana di alam ditu di alam anu geus kurang setengah ho kita tingali Fatihah. Mugia jang jon sing ditampi ampura dosa-dosa na Fatia. Jon. Jon. Mugia ieu jang jon tinggal beten. Fatia. Sing tawakal.
sabar, Ya,
Saloban, saloban. Bisa aing mutek aing, Mang. Saloban, saloban. Dan ini kemuncung ya kan? Nanggur mah doakin, kurang karunya, karunya. Nges, nges. Aku adalah hantu, kan? Bang, bang, lihat dari pada sekarang, ayo sumpah dicapai lagi. Enak, enak. Ayo,